Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Cengkuring di Kanugraha Putra Almarhum Dalang Eka Supriyadi. Wilujeng nyakseni channelna Nanang Anggaraksa. Para pangagung tungara cep Nanang Anggaraksa. Rakyat mah kata langsara. Amarah si gabang bara. Rakyat mah teu bisa nyora. Gimana cenah seueur pisan budaya-budaya Sunda utamina wayang golek. Kuring Kang Rasman sareng Aki Sarta Maestro Gendang di Pancakumara. Wilujeng nyakseni kade tong hilap di subrek. Kade tong hilap. Hilek di subrek dibagikeun. Tong hilap di subrek, di like, di komen, sareng dibagikeun. Urang budaya kini budaya-budaya Sunda. Tamuhun. Kebangsaan, perajukan, baparangan, umpam.
hoyong sangkan boga gedong sidrong. Kasana tong patonggong tonggong. Jeng batur turun tutraun untuk kersa silih asin. Gini pikir kita sastra tinuara panjang ing awu sininggi ing purwatara purwa eku wiwitan tara kedaton kedaton punikang dianggo bubukaning cinarita awit anggo payo satus negari boten pikantuk kalihen sewu boten pikantuk sedoso kajabi negara Mandura. Sri Nalendra Praja Mandura aju juluk Prabu Bala Dewa Kasonong Lengahing Sitinggi. Sini bawonten kasepuan hing hastina hingi sang Wikudruna. Sadaya para senapati agung lengahing apangunan Sri Nata tumungkul hamari kludat nyembah narimang sabda ajri haningali pamor sang Nalendra. Sri Nalendra Praja Negara lengahing setenggil binaturata kejampar dentap binalipit ingkan cenerineng geng namarit. Dinone inga paselakana busana maneka warna ya maneka warna Sri Dinone inga paselakana busana maneka warna ya maneka arana sebab kapus piteng ya kutian ya ngapajrahi ya sarwaru kemak rengeng mami ya narawata padalem wikudrona nada dihampura sagala dosa kalayan mugi selera paduka dalam ayat dinam. Nuhun Dramawiku, nuhun, nuhun. Aya naon pangnasambian datang? Kiyang. Rama dalem teh kautus kuno jadi ratu ngemanti malan sabda raja ti Anger Agung Praja Astina Anger Agung Prabu Duryodana. Dupi anu dipi maksud. Mugi salira paduka dalam uninga bageut. Wirehing kayaan rakyat Astina dina dengar tiap pagebuk kupanyawa. Rakyat teh gering isuk sore mati, sore gering isuk mati. Daya nama ngapulia nuka serang kupanyawa kitu kaayaan. Lu. Jadi, pangna sampean datang ke kaula rek menta ubar, lain dukun kaula. Sanes etang. Emutan Rama dalam numawi dina danget ieu ngahaja dongkaping pangkonan margi teu aya deui emutan teh anu tiasa anging salira paduka dalem. Naon sabab? Sadayana para resi nu aya di sisi diangkir para pandita nu aya di pertapaan di ala wiku dilulungsur nu di luhur gunung. Duh. Hanangin sawiji para resi teu aya nu tiasa ngadamangkeun panyawat.
Lajeng atuh ramah dalam teh ngelantunkeun ku anjeun menepungkan aku ngabrantangkan nomor bengala Mujas Medika Yang Widi. Janten tiasa damang na rakyat astina. Iwalti kerah ditumbal ku tilu pusaka ampuh Ageman Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati Prabu Betara Kresna. Tah ku hal eta anu mawi ramah dalam cuma dong dateng arsa ing bayoran salira paduka dalem. Margi. Damun sok santeuna mung ari salira mah panrakana. Upami teh mah salira aya pangabutuh ka tuang rai da sakopamohalan kudu ditolak. Yakin sagala rupi bakal dipasrahkeun. Tah ku eta ramah dalam anu mawi ngadongkapan ayeuna. Hiu jadi kurama dalam teh salira paduka bade dipripati torta gawe sakumaha kapihatur ti tuang rai saderek salira paduka dalam Raja Astina Duryodana. Wayahna dina dangati kada luntur gali salira paduka dalam tiasa miang ka nagara Dwarawati kalayan tiasa mangnamutkeun pusaka ampuh ka metumana garangi. Soaleta gampang. Kaula, kaula muarek mungbang. Kalayan kula ngabogaan pamandagan yakin adi kaula bakal migen. Kugitu dah hayo, kurang lumabat jeng kaula. Pasti bakal angsal damal naon isa jago sampean. Kepat lumampah nersitruna ka iring hingih Prabu Baladewa Tominak hing negara Dwarawati. Mangga. Maya, lala. Selampahna nyata nai Prabu Baladewa kalayan sangawe kudrona kurang atunun dihandelun simgesan sambaran caktuna dihanjuang siang gesan alawi sumanga gentos carios ngawiosakan kawan tenang engesal beting kedaton jenggala manik praja negara Dwarawati hengih Prabu Betara Kresna. Pemedali pun Sri Betara Kresna lumampah dateng arsa hingga pangkonan Sri Nalendra. Ya ye setia kelene ya ye. Mengapit Gusti setia ki kaula. Jadi masih jadi ulah kamang jangan nanti. Ngapura kesiwa pakti kau juk dampar paduka dalam. Calik ya ye. Lenu ningi sumangat Gusti. Tujuh bulan
geget mah geur mangejai. Geregeget abdi di kantun. Mawa uci di kantun mah mang ii. Batin nyeri parata karesna ya mula tanah tora pakon tening ya sang alat tamang ya kasen ya tangan karesna ya mangate ia kersana nyatana Sri Betara Kresna Praja Dwarawati kasonong lengah hingga si tinggil binaturada sini bawang tening kang rai pati setia kisah magelengah hingga pangunan Sri Nata mga denira harasa pangandika Sri Nalendra apa iya yai setiaki lenuningi Gusti. Semangat rai panjenengan setia ki ngaturakeun sembah bakti ka hojuk dampal paduka dalem. Bok bilih rai lengah kirang tata kirang basa kirang panata cologog. Agung cukup lumur anu kasuhun jembar hampura anu ditenda kaulan. Oh, deudeuh yai. Teu kudu dipenta pangampura akang. Teu kudu dipenta pang doa akang. Dulur saluhureun naon ngaranana lamun teu jadi lautan hampura. Jeung Sri Betara Kresna naon ngaranana lamun kaula teu rek munajat kana kawasa demi balarea. Jadi ku kituna. Ulah rek dipenta pangampura jeung pangdoa diri akang. Akang ngarasa bungah barina bagja lamun dulur aya dina mulia. Ngarasa sugema barina bagja lamun araranjeun sakabeh pangeusi nagara utamana aya dina kasalametan hirupna. Beureun akang teh kabawa bagja, kabawa bunga. Timbal. Salajengna. Nuhun yai, lir penda. Barang nuju sawag himal wacana saprap tanda poning sasumpingna. Prabu Baladewa kalayan sang wikudronan lumampat datang arsaing pangunan Sri Nata. Campurasun ramah dalam aku. Oh yai, ayah tamu yai. Kasuhun ramah dalem. Oh sang wiku kang linuhung. Haturan ulu jeng sumping paman. Hatur nuhun aku. Sarang saha sampean lumampa. Itu manawi sarang tuang raka Prabu Manura Prabu Baladewa. Oh jeng lanceuk kaula. Di mana paman? Itu aku. Bek kang sumangga linggih kaula. Sumping Kang Mas, bagja dina menan yai nuhun, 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 nuhun. Damang Kang, pangestu yai nuhun, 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 nuhun. Kumaha rakambok sadaya di kadaton dararamang kaulanun cageur yai, kumaha barudak ieu jalan lageur? Pangestu kaulanun Kang, nuhun Kakang teh ngarasakeun sumping. Ah, nyaeta di, adi Akang. Jadi, Akang teh sanyana aya perlu. Sakalian Akang teh hayang ngalongok ka dulur, syukur ari jalan lageur mah. Kabeh barudak jalan lageur dieu. Duh, pangestu kaulanu atung Kang Makulem we wayahna saungi mah nya Kang. Rai teh sono kana jadi lanceuk. Ah, gampang soal ngendong mangke jeung ngeuceuna.
Ya Kang teh gini tetep bebeja-bebeja acan. Iya ya Pak Mandro, nama aksa kudu ayeuna Akang init ka dieu. Hampura aku kitu nanti mah. Ya, gampang soal ngendong mangke Akang ge bakal merlukeun ngendong ka dieu. Duh. Ya ieu teh kusono kan. Hapunten nu kasuhun, margi Engkang teh sumping teu masian ibarti angalna. Janten yai teh teu sasayagian tuangan rawuh leuteun. Ah, lain soal dahareun rek dipenta ku Akang mah. Lain. Oh syukur we syukur ya calalageur mah kucageurna ge ari dulur kolot mah ngarasa sugem mah ngarasa bagja. Nah, ya ye Setiaki geura bagiakeun yeuh nu jadi lanceuk. Oh, Sencaki kuna cicing bae dulu. Ay ay ay. Calalageur maneh ku kulawarga. Istu Gusti. Oh syukurnya iraha mah rek ulin ka ditu. Hah? Dina sawaktos anu salse manawi. Oh syukur calalageur asal cager ge bunga kaula mah. Aduh, linggih di desa Tatasar ngerai dina si tinggil binaturata kan? Ah, cukup di dia aja, cukup di dia wae di dia kapan di dia ngeunah. Atuh salajengna kaula teh teu engal nuangkeun rawuh teu engal ngaleueutkeun. Nanging kaula bade sajaunjuk tumaros ka Sang Wiku Kang Linuhung rawuh Karaka Prabu Baladewa. Nuhun Agung. Kersa naon sampean teh pangna rurumpaheun kersa sumping dateng arsa inga pangkonan kaula Ramawiku. Iyo saleresna Rama dalem tengir. Kautus kunu jadi ratu. Ngemantimalan sabda raja. Istri Nalendra praja negara Astina Tituangasa Derek Duryodan. Nuhun. Naon nu dipamrih ku sadaya kaula praja Hing Hastina Ramawiku? Kieu aku. Rama dalem teh sumbeja unyuk kuninga. Kana kaayaan pangeusi nagara Astina ayeuna. Amarayat sadayana nuduk nuju kana ku panyawat pangeusi nagri, kana ku panyakit. Rakyat nutumi balara gering isuk sore mati sore gering isuk mati tugdugi ka detik ieu teh kirang langkung aya 2-300 rakyat anu parantos ajal ku panyawat mati ku panyakit kitu saleresna unyuk kuninga ka salira paduka dalem kitu manawiang malah diantawisna panyawat busung tumiba. Oh. Tuk kitu. Beuteung buruteu lain kureuneuh. Tuh. Gendut lain ku babadan dua. Nanging busung aku. Seur nu patuanganna bangir. Kitu mana? Leres kitu mana? Jadi pangna sampean bebeja pasualan eta ka diri kaula nu dipamrih. Kieu Rama dalem teh saleresna saparantos ngagunakeun tanaga para resi, para pandita, para wiku disuhunkeun panemuna hananging sawiji teh aya anu tiasa ngalanongan. Rama dalem teh maksakeun anjeun menekung kana Agung ngabrantang kana murbeng alam Mujasmedi kayang Widi. Atuh kenging bong bolongan Rama dalem tinggi. Di mana rakyat Astina hayang ulah kena ku panyawat nagara ginanyar kaulu jangan sapa paosna anu mati kedah mulih deui kajati hirup deui pare paosna. Kedah ditumal ku pusaka salira paduka dalem anu tilung hiji cakra unaksana. Kaduana sangkala ogan lopian katiluna kembang cangkok wijaya kesumah malah opat sakadahna sareng. Layang jamu sekali masada. Nanging bawiraos emutan Rama dalem da ari nu eta mah kasonong di nagara Amarta. Dengar Dharma Kesuma. Atuh aya mah manawi kawidian nu salira paduka dalem bae anu tilu ku Rama dalem teh bari ditamu tiang tumal di nagara Astina. Leng-leng resmi ya kang sapisan nama dugi ngelara. Iya denati nira. Leng-leng resmi ya kang sapisan nama dugi ngelara.
ya dena tinira, ya dena tinira, solenra salin pawar saya manjiat netra. Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati istu ngamaklumkan anu dipimaksud ku Wikudron. Dabubuhan Wisnu kang ngabetara lumebeting gua garbandira. Atuh naon nu dipamrih ku Dorna istu parantos aya dina manahna. Waspadani permanatinga. Terang kana kreteging ati sadaya nu sumping. Kitu kaayaan Sri Nalendra. Mangga Prabu Betara Kresna ngandika ing salebeting gali emboten kawedaling lisan. Kadung-dung rasane palakapi asem diri kula. Dorna. Ngomong teh kawas lain jeung Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati. Ngomong teh kawas lain jeung Kresna. Meureun rek ngabobodo teh nya nyawaran kentingal ka diri kaula. Atuh ngomong kitu ka hareupeun kaula mah sorawe jeung rek nemongkeun ka gorengan diri pribadi. Moal beunang kabobodo teh nya. Moal beunang kasabaran tinggal diri kaula. Ari teu dibeuli da ngajual, Dorna. Ari dibeuli ku kaula da puguh hartina. Paman Drona. Hampura diri kaula lahir batin dunya jeung akhiratna. Hampura, Paman. Naon anu ku sampean dicaritakeun ka diri kaula istu geus kamaklum kabeh ku diri kaula. Nuhun. Ngarupakeun hiji tanah penghargaan keur diri kaula. Anu ngandung harti. Yen kaula teh meureun dianggap bisa nyalametkeun umat manusia nu aya di alam enda. Ku kituna hampura lahir batin dunya jeung akhiratna. Tapi sakali deui hampura diri kaula. Ari sabab naon nu dipamrih ku sampean moal tina kanan sapaneja. Lantaran pusaka anu aya di dadampal leungeun kaula bener kaula anu nyekelna. Bener kaula anu ibana tapi lain mutlak bana kaula pribadi. Lain. Ieu teh nyatana banda hamba rakyat sakabeh. Jadi lamun kaula mikeunkeun ieu pusaka anu ngandung harti bana hamba rakyat meureun kaula teh kudu menta izin heula ka hamba rakyat. Sabab lamun kaula nukang nonggong ka rakyat raja naon ngaranna. Anu tangtu kaula bakal dianggap ku balarea. Hiji narpati anu teu berbudi raja anu teu boga rasa. Sedengkeun lamun geus aya anggapan ti rakyat nepi ka lebah dinya bakal leungit kapercayaan. Setiap pamimpin nagara anu geus leungit kapercayaan ti hamba rakyat anu helas eueuh hartina kaula kudu nyalikan si tenggil binaturata. Lir ibarat hiji gula tanpa amis jeung hiji kembang anu geus teu seungit. Naon hartina? Ku kituna. Hampura diri kaula hanteu bisa mikeunkeun naon nu dipamrih ku sampean mangrupa tilu pusaka nu kasebut. Agung. Mualami ngir paling ge kana kitu manawi dua tilu dinten. Borohinganna ku aya poena sajam heulaanan kaula moal bisa mikeun. Borohinganing ku sajam samenit. Hampura, hampura. Be. Ngir. Ngir Agung Baladewa wayahna we salira padoka dalam anu kedah majeng Agung. Da geuning buktosna kurang mah dalem mah teu tiasa. Ih. Gramawi ku kaula anu bakal ini. Dimas. Kan. Hampura Kangnya. Oh sawangsulna Kang, teu dituangkeun ka Kang teh. Teu dileueutkeun.
Istu rai teh sono kacida mun sokomo upami kakang kulem di dia da mengumpun anak sadayana hoyong tepang sarang uak saurna. Oh gampang ke jeung ngeuceuna ka dieu jeung ngeuceuna. Ngan akang maka dia teh aya perlu ngan sajabana kitu akang tarik tumanya ka dulur ari rai nya ah kakang. Hmm? Kumaha kan? Ari rai nya ah ka akang. Kunaon kakang cangcaya ka rai kunaon? Kunaon? Kakang teh dulu rai pangkolotna. Gaganti indung jeung bapa. Jadi lamun meureun rai teu mikanya ah ka kakang sarua jeung rai teu mikanya ah ka indung jeung teu mikanya ah ka nu jadi bapa. Atuh doraka meureun kaula teh. Sedangkan hiji babasan nyaritakeun saliantinya ah ka indung jeung nya ah ka bapa sajatining semate istu kapanto hareup nu pangharep-harepna nyatana lanceuk kaula pribadi. Sedangkan lamun kaula doraka tinu jadi dulur, doraka tinu jadi indung jeung doraka tinu jadi bapa, yakin moal dihampura kunu kawasa lamun indung bapana teu ngahampura leuwih ti heula. Naon paedahna diri kaula kudu ngelmu rasa? Lamun sakirana kaula teu bisa ngarampa pasualan kieu. Ya, ya ieu. Nah, kakang kudu cangcaya. Mak jatina menan di mah salamunya mah akang ngarasa sugema. Sumuhun sawangsulna kan, sawangsul. Anginnya kitu hapunten rai teh taraswan ka kakang sanes ku teu emut kana jadi lanceuk nanging kakang tangtos ngamaklum da mungguh kaayaan di nagara teh anu sakieu repotna tangtos ku akang oi karaos meureun. No bener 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 Dimas bener. Sarasa ku akang karasa. Sarasa ku akang. Nanging salajengna kan? Ieu ih. Akang teh sanyana ka peripati katur tagawe. Akang teh kapuntangan tulung kunu jadi dulur Sri Nalendra Praja Nagara Ingastina anu didugikeun ku Sang Wikudrona ka diri akang tadi dora teh ka nagara. Maksudna? Ieu akang. Jadi lamun akang ayeuna teu ditulungan ku ai, bakaragrag derajat akang. Bakaragrag derajat akang. Tapi sabalik dalamun sampean nulungan ka diri akang, yakin bakal kaangkat derajat akang ti mata umum utama nati para pangagung astina. Yakin akang teh bakal dipunjung dipuja di dama-dama di sembah-sembah ku balarea. Iya. Bade naon akang? Akang teh rek barang injem. Bade namut naon akang? Bade namut pare? Sial. Moal lobaan pare di dinya, batan pare kaula, pare beaku warang oge. Sumuhun bade namut naon atuh? Bade namut kaur sia Kang Mi. Moal alusan bana di dinya, batan bana kaula, soal harta bana mah moarek barang injeum ka dulur moal. Sumuhun bade namut naon da mungguh rahmat teu aya kagaduh. Abang tarik nginjem tilu pusaka udah disebutkan udara tadi. Oh. Nah ari kakang teu uninga. Nah ari kakang teu ngamaklum. Rai teh nyarita mani asa ngampleh biwir. Tadi teh nerangkeun pasualan anak kawi kudrona. Da beda sararaosan. Biraku kakang teu ngadangu kana alasan yai. Anu parantos dicarioskeun ku yai tadi. Nah kakang teu ngadangu. Carioskeun kurai kayak tadi teh banaraya terai teh teu bisa mikeun teu bisa atuh lamun kitu mah rek angkat derajat ka dulur anjeun teh lain rek angkat derajat ka dulur lamun kitu mah naon pingaraneunana ucap sampean tadi sumuhun tangtos akang kudu ngamaklum nyelebah dieu akang kudu ngamaklum akang hayang diangkat derajat kurai tapi salangsung akang kudu bisa ngangkat derajat diri rai pribadi mangga galih ku akang. Mana kali? Ya, pindah kadar nginjem harta bana. Sumuhun kurai kaharos akang teh bari namut pusaka tapi priyogi yai moal tiasa masihkeun. Kakang moal terang sabab-sababna. Kakang moal terang pamaksudan rai, naon sababna pernah kitu? Sawangsula akang moal terang pamaksudan Wikudrona. Sabab akang pandanganana mutlakan saliwat istu polos akang teh. Pokona mah sakali deui rek dibikeun atawa moal di pusaka. Kitu ya Kang mah, rek dibikeun atawa moal. Dibikin ayeuna teh dibikeun ayeuna nyarita terus terang ka diri akang. Moal diantep ku kaula ge. Moal diantep. Ke heulaan. Memangna sampeuna pinter nyarita,
Apa alasan itu rejeng iya? Lo penting mah dipasarkan muali senjata. Kak diri kau lah yang nginjem. Kek helaanan kan? Ari akan gaduh senjata? Moga. Naon? Nenggala. Naon kasiat na eta nenggala teh? Tameng dada akang tulang punggung dagara. Upami heug ayeuna ditamut ku nu sanes, aduh yakin moal dibikeun. Sabab bisi aya naon-naon utami bakal dagara akang salila ieu pusaka di leungeun batur. Jadi moal dibikeun ku akang. Yakin moal. Sabab bisi aya kajadian. Naon bedana jeung diri kaula? Naon bedana? Anjeun boga kapentingan demi nagara jeung pribadi sampean pribadi, Kang. Kaula kitu aya bedana boga kapentingan keur nagara oge keur pribadi kaula. Jadi lamun ieu senjata ku kaula diinjemkeun ka astina, ayeuna dibawa ke sakeudeungna datang manusia nu rek ngaroga hala, meureun kumaha pijadieunana nu tumiba ka diri kaula. Jadi wayahna, wayahna. Lamun kitu mah kurang ajar sampean, teu ngahargaan ka dulur. Temalire kalau jadi ulur, temi kajah kan dari kaula. Kresna, baheula kaula perebut cisusu jeung sampean. Ayeuna di mana tadi bikin ibu saka, tangtu bakal perebut patinya tanah. Oh. Sing eling kan? Sing eling. Tongkul maka nyebutkan eling-eling. Kaula lain budak kamari sore, di pasar agena temua. Anarewo kaya saanu luncat kacabi Arya Setiagi. Barangna dangu kasauran Prabu Baladewa, lajeng Arya Setiah ki amarahna nyeuneuh ditobruk Prabu Baladewa dibuntang-banting dicanda ka alun-alun diseret sapada ieu. Nyai, aduh, nah bet sampean wawanianan kehelaanan Dimas, ya raka sampean sri betara keras nyai. Mangga ieu Prabu Baladewa barang dibuntang banting ku Arya Setiaki. Hampir kapik darat tobi baeng lemah hanangin dasar Prabu Baladewa gagah sakti mantra guna toto sane bojana kulit ganti sukma kanang dewa. Janggelik guga barina amaralan harsang nika gerut gentem kadia macan ilang bayam motori Brahmapati. Kurang ajar Setia kiwa nika Prabu Baladewa kitunya lamba. Nah nges bosan anika hirup. Nges bosan anika hirup. Boga umur serep sabaraha hiji kurang ajar. Labur kitu carana sarwa jeung hayang mentari kempesan ka diri kaula gelar di alam dunya. Setiaki, Setiaki, rasa kena pusaka kaula nenggalan bakal nugel janggawamu. Lajeng baiknya tanah Prabu Baladewa ngagosok pananganana. Mangindra Aladewa wawa. Keman nengkala nira, ya nengkala nira, ilawa. Mangga I Prabu Baladewa samatan nanggala aina dampal panangan nira. Barina somar-somar kamanigan petaka cia-cia. Yo Setiaki, Setiaki, rasa kena pusaka kaulah nenggalan bakal nuga jiang gawa mukanya. Allah. Yai Arya Setiaki kehela ananya. Aduh, naon itu nunga gebur di belah kidul. Cahaya moncorong ka belah kulon sumirat ka belah wetan. Bu, cahaya nanenggala yayi, mundur yayi keheulaanan yayi. Keheulaanan yayi. Keheulaanan yayi ke. Ulah dihalang-halang Kang Mas. Keheulaanan yayi. Ulah dihalang-halang. Yayi bakal nugan jang Prabu Baladewa. Keheulaanan yayi calik. Ulah dihalang-halang Kang. Yayi Setiaki. Calik yayi. Ulah dihalangan Kang Mas.
Mual sabir kadik jaya na pinasti ku kau lah bakal tugel jiang gana Prabu Baladewa. Calik. Yai. Calik. Yai mual kuat. Lamun nyai ngeladenan pengawasan kakang Prabu Baladewa. Ridho rela kula ajal perlaya di medan Danalaga. Sudi mati kula mati di medan jurit. Batanu jadi raja dihina bahasa ku manusia nu tebaga rasa. Mundur Kang Mas. Ulah maju yai. Mundur Kang Mas. Ulah maju yai. Mundur Kang Mas. Lamun kekeh yai rek maksa. Heg, Akang Bayahan. Akang Bayahan. Sok. Ulain ka dulur kolot sulik kaula kudu ngawaro. Awas ya Baladewa sia. Agih ku yang dijelambar dilayak sia. Awas ya. Ayeuna di dieu teu bisa kaula ngalanyawa anikat api engke kap angin dina beca di dagor huluna ku aing sia. Awas ya. Munur yai. Munur. Eun Akang nu ngaladenan. Mangga takersana hariat sakti ageu anu teu tiasa ngalaksanakeun pamaneganana. Amarah kagila-gila ngaguguduk dina kalbu. Mangga takersa lumampan hareup sakti ageu kondur hing paolos rinna. Hayo. Kakang Prabu Baladewa bener hirupna teh polosnya Kanjeng. Polos kitu polos. Ben. Benang di bobodo tenyo benang di sambaran genting. Nepikeun rek tega kanu jadi dulur. Make ngalugas pusaka ampuh anu yakin dilarang ku para juwata marasanga juwata maraulu manten Payurbaya. Oh, Kang. Yai mu rek megung hawa nafsu sampean. Sabab kaula nyaho adat Prabu Baladewa. Tapi rek di bobodo tenyo ku kaula. Rek di sambaran genting ngalah hayang nyaho. Waspada tah henteu manusana kabeh. Da kaula yakin nyata apukah nawi kudrona. Anu maksudna rek ngalamahkeun jiwa kaula jeung rek ngalamahkeun putra Pandawa. Sabab di mana jiwa kaula lemah teu boga senjata, putra Pandawa lemah teu boga layang jamus kalimasada. Yakin Kurawa ngebogaan celah-celah. Jeung kasempatan geusan ngancurkeun Pandawa jeung diri kaula. Di bobodo ku kaula. Entong disebutkeun Sri Batara Kresna lamun teu nyaho pasualan eta. Atuh puguh we lainna. Lajeng bae Sri Batara Kresna muka raksukanana. Atuh ieu raksukan teh dicipta dugi ka ngawujud saperti Sri Nalendra Praja Dwarawati keur mangadeg. Munguh Kresnana lunta ngamah ka Jomantara init ing geganawiati. Yayi, Praja Nagara Amarta yayi Prabu Dharma Kasuma mangke ya teh pun Kakang yayi. Anu sajauh nyukuninga kaayaan pun Kakang Rawuh salira paduka ku anyen bahaya yayi. Sakonurnipun Sri Nalendra Praja Dwarawati hengi Prabu Batara Kresna. Sapraptanipun sumpingna Prabu Baladewa barina nyanak pusaka. Pusaka nengala agemanira anu kantun ngalempageun marga parantos samakta dina dampal pananganan. Mangga bareng dumugi ingesa hingga pangakonan Sri Nalendra Praja Dwarawati. Padahal mung sakadar raksukanana anu dijian lan dicipta ku Sri Nalendra Praja Nagara Dwarawati ge Prabu Batara Kresna. Ngawujud Batara Kresna anu teu dipiceun sasireup paripaosna. Lir jame dibelah dua upamana dasar Sang Wisnu kangga Batara urusang Durwinara bari jeung loba pangabisan gumelar di alam dunia. Atuh Prabu Baladewa anu amarah kagila-gila barang aningali wujudna Sri Nalendra Praja Dwarawati lajeng harsa ngadika. Yo Resinda, dipasrahkeun atawa moal pusakaan ieu? Dipasrahkeun salamet dipasrahkeun modar, pilih hiji di antara dua. Jawab. Urang ngajar make ngahuleng ngaregemeneng ngajentul ngahurun balung tenemalan ka diri kaula dianggap naon kula kurang ngajar. Naja teu ditemalan lajeng bae ieu pusaka ditugelkeun kana warugana haing Prabu Batara Kresna.
Sapraptanipun da mungguh raksukanana. Ditibanan pusaka, ya raksukan ngalumpuruk, melir mati upama. Hiji ta mati. Nge. Dua perlaya. Nge. Tilu anjur. Mama senang. Atu arisen. Senang teing atu arisen. Senang teing. Senang teing. Jai mulan, jai mali kacai, jai ngocor atau jai ngocor dina jeli. Adau, tong kapalang angir agung baladewa. Ala nyawana sarang Prabu Dharma Kesumah Rawuh Putra Panawa Sadayana ulahilap Arjuna Payah. Sangkan tina kanan sapana jarama kawin kanu gelis kakasihna Sri Kandi utore nyantel dina ati sanubari ramaki mari adau. Be agung tong kapalang alanya. Anariwoh kaya sakonorepun sangwe kudrona sapraptanipun ningih lumampahna sadayana para sesepuh ti nagara Astina anu katelah Resi Bisma ping kalih sakuni pati dalem ing Astina. Dasar Resi Bisma Resi Sugih ku pangarti pandita Jemar ku pangawasa wikunu cukup ku ilmu. Lajeng bae aningali kana kaayaanana ih anu parantos ngajam panabungan padahal raksukan cicipta Sri Narendra. Gumujeng dina manahna seri dina atina Resi Bisma ungatua nu bijaksana dan ningali kana kaayaan pangawasa Drona nu ngagumul satrumuena mangga takersa Resi Bisma ngandika. Drona geuning buloklokeun Drona buloklok disangka temburan ieu mah pakeana padahal atuh ieu mah kan pakeanana disangka wujud manusana manusana mah geus ka mana nepi meureun manusana mah karawa kuda jauh. Tapi sanajan barina kitu aya nama kieu sangkuni geura pake ku sampe nya pakean Sri Nalendra Prajati Warawati. Urang nyumput ninu caang. Urang bobodo teh nya samaran ketinggal putra panawa di dieu anjeun bisa ngatur naon di pikar. Mangga kesepuhan giringan pangersa. Lajeng ieu raksukana sangkuni dianggo ku sangkuni praksukana Sri Betara Kresna Prajati Warawati. Atau sakuni barang nganggo raksukan Sri Nalendra Prajati Warawati lir jame dibelah dua marga nu parantos ngawujud ciciptan Sri Betara Kresna mangga takersa lumampahna ieu Sri Betara Kresna mamalihan maha katingalina. Atuh ngomongna kudu bisa diatur coba sakuni nyarita saperti Kresna bape iya. Sumangga ya kaula Sri Betara Kresna Prajati Warawati ngaturakan semah bakti kaulanu. Halus sakitu kali. Ayeuna mah tong alangnya kumapalang. Urang indit jeung kaula. Urang indit jeung kaula. Da geuning buktina we kudrona teh buloklokeun. Sewang-sewangan nya lumampah ka nagara Amarta jeung kaula.
mangga ieu kersana Sri Nalendra Praja Dwarawati mamalihan patepang patepung lawung sareng Wikudrona. Aduh. Ayah. Ampun mama mah. Ulah ditangkep mama data boga dosa. Nunggaduh dosa mah tuang raka anger agung baladewa manehanana. Aduh. Lompat ka mana, Don? Kaula muarek nebak jurig anu tekan leut tapi sampean bakal dipodaran ku kaula. Yeuh kaula Sri Batara Kresna. Ayo ulang ngeranya. Ulah ayo aye. Ayo. Aya, kucing. Ayo. Ngeleper gitu aya. Iya, sieun ku Kresna aya. Kang tua, ieu kaula sakuni. Nyaho ti tadi ge? Nyaho. Sakuni nu aya di jero baju Kresna teh nyaho. Eta mah kitu sote bohongan sakuni ngajual kapaksa dibeli. Dorna mah tara ngawirangkeun batur. Tara dorna. Padahal ti tadi ge nyaho ku perbawa ilmu. Moal aya nu nyaho iwal ti aman sorangan resi nu sugih ku pangarti panitan loba bapa enggak bisa. Nyaho. Dapi ka sebuah resi Bisma. Engke ge patepung-patepung lawung Pak Ambrok jongok jeung sampean. Yuk. Ayeuna mah urang lumampah. Mangga tak kersana samaya kebat lumaku ka negara Amarta. Banglus lampah na Sri Nalendra Praja Dwarawati mamalihan. Hagurang atenun dihan deuleum sim geusan samperencak tunda dihan juang siang geusan alang. Sumangga nyatana ieu Prabu Baladewa anu lumampah kebat ka Amarta. Kalayan di Amarta kasonong Sri Nalendra Praja Amarta Prabu Dharma Kesuma anu kasumpingan Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati hengih Prabu Betara Kresna anu paros ngantun kenterang sukanana. Ya ye, mangka ye pun Kakang Dimas. Raka Betara. Kula ya ye. Aturan lu jeung sumping kaulanu. Oh, atur ibu nunak saketika bingahan Jaya Prabu. Salajengna atur ieu teh bade unjuk tumaros ka Raka Betara. Naon anu janten marga rawuh lantaran anu mawi Raka Betara dina danget ieu. Ngango raksukan ka prajuritan. Bawi raos emutan rai. Sae. Rai waratosan pamaksa dan salira kang. Oh iya iya. Kaula nun kula. Wayahna yai aina kudu ngantun kenterak sukan yai pribadi. Bahaya yai. Bahaya yai bahaya. Ke bahaya kumaha? Aya jalma nu rek ngalah nyawa ka diri rai jeung aya jalma nu rek ngajorag ieu negara. Bahaya yai. Kang bawi raos emutan rai lepat. Upami nagara diancam ku bahaya ari heug diri kaula kudu init ninggalkeun nagri luntang ngantun tugas nagara. Atuh meureun kaula teh hiji raja anu hayang dina senang naungkul. Dina waktuna negara diancam bahaya kaula teh kudu init kaula kudu luntang naon pingaraneunana. Tah kulantaran kitu wayahna. Dina waktu ieu diri kaula hanteu bisa ninggalkeun ieu nagara, Kang. Yayi, kaula nun kula. Tapi bakal ageung mangfaatna upami yayi dina waktu yang ngandunkeun nagara. Oge yayi kaasup hiji raja anu mikanyah ka nagara katut hamba rayatna. Kuluntana yayi ngantunkeun karaton sarua jeung yayi nyalametkeun nagara yayi. Mugi yayi percanten ka diri akang. Mangga tingali akang. Ieu teh demi kanyah yayi, demi kanyah akang ka rayi. Kaula nun ature bunuhun upami kitu kang. Laras yai. Mangga dina wakti. Urang sami kebat lumampah di mas. Kaula nun sumangga kang. Mangga
iya kersana Prabu Dharma Kesumah Dharma Aji Kontea ngantunkeun raksukan anak nyaosan anu dipamrih ku Sri Nalendra Praja Dwarawati henge Prabu Betara Kresna kaluar ngantunkeun raksukan dateng arasa ngapangkonan Sri Nata. Lingwang sukma ya sarirana salira salin bosaan lingwang sukma sarirana salira salin busaan solenra salina pawarasa salin pawarasa kalau iya kersana Sri Nalendra parantos ngantungin raksukanana lajeng iya raksukan Dharma Kesumahku Praja Dwarawatiku Prabu Betara Kresna lajeng dijiad lan dicipta ngawujud jadi Dharma Kesumah lir mangadeg hingga salah penting kedatu iya Prabu Dharma Kesumah kaula nun kula kang mangke tingaliku sampean yai leres pangandika ngawujud saperti rayi pribadikeun urang bobodo tenyu urang samarankeun tinggal manusa nu ngabogaan karprek ngarogahala sampean oge mangga tingaliku yai naon kajadian bakal tumiba ayeuna kantunkeun yai sumangga kaula nu urang samya lumampah kang aya sakonuripun sadaya para pangagung nagara sasumpingna Prabu Baladewa Barinyanak Pusaka Nanggala Upasanta barang dumugi ngaselebeting kedaton lajeng harsa pangandika grut gentem ka dia macan ilang bayam metune Brahmapati yo Dharma Kesuma Dharma Kesuma tinggal milih hiji di antara dua pusaka layang jamus kalimas ada dipasrahkan ke diri kaula selamat tanika dari pasrahkan pinasti bakal ajal perlayang masing bati pasti bakal ajal perlaya di medan danalaga jawab kurang ajar kalah kakahuleng dipodaran sampean lajeng iunya tanah Dharma Kesumah ciptaan Betara Kresna dari sodok konenggala lahir manusia perlaya pajak sapisan sama Darita. Ayo! Halo, berapa ikut dong alam kumah perang Dharma Kesumah ajal pulang alam nyawa mulia. Mangga ieu kersana wikutrohna barang aningali ajalnya Dharma Kesumah. Lajeng harsa panganika. Dua nunutan. Atu arisen senang tui hari arisen atu arisen aku senang tui hari senang senang tui hati mama terelaksana naon di saja ada mani raos be ame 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 tong kapalang agung ala nyawa sadayana sapratanipun sasumpingna Resi Bisma lan Sri Betara Kresna mamalihan wujuding sang kuni nyatan dorna bulok-lok keun rek dipake ku kaula pakeana mangga ieu kersana raksukanana Prabu Dharma Kesumah Dharma Aji Kontia diangguk ku Resi Bisma
sadayana parantos sami kumpul riung ngumpulung di balairu. Dharma kesumah mamalihan sareng Sri Nalendra Prajanegara Dwarawati mamalihan rabuh rawuh Wikudrona lenggah hingga pangkonan nira mangadenira harsa panganikat Dharma kesumah Bopong Mas Raka Betara kula yayi angkir sadayana sadare kaula. Oh mangga yayi mangga mangga tak kersa sadaya para pangagung amarna sami lenggah datang arsa hingga pangula Srinata mangga lenggah sadayana sadare kaula. Yayi Arjuna, Yayi Arya Werkudara, Yayi Nakula Lansa Dewa Lingi Yayi. Naku Arya Werkudara, Arya Beratasena. Lingi Yayi. Kakang Lai Panjenengan Arjuna, Kakang. Oh, Lingi Yayi. Semua bekti kau nyuk dampal padu kalau mereka nyenan aku lalansa dewa kau lagi. Baingan tegenah pikir, baingan tegenah pikir gara-gara dunungan, gara-gara nek patu. Thank you.
tinggal mamang Iin. Ayo mah kayap kayap nah. Kepoko nang eta sayang manyer. Kepo di bang para leweng. Poho bongan kamu anyar. Seperti sang sono mah katami asih eta dibelaan kakapuran. Kepiting ka tujuh bulan mipiran mah keur nyamal jai nya ai abong eta abdihin midamel bae lantaran abong abong abdihin midamel bae lantaran Sritinun inga pasewa kana busana maneka warna. Sritinun inga pasewa kana busana maneka warna. Ya maneka warna. Seba kapus fitang ya kudianam yang apa jerahing ya sarwaruk marawin mani ya narawata. Mangga iya kersana sadaya para pangagung sami kumpul nyawasan pangangkir Sri Nalendra Praja Amarta Prabu Dharma Kesuma Dharma Aji Kontea. Mangga denira harusah panganika Sri Nata. Bopo Mas, sadere kaula nu samia lenggah bungah tanwa tesuangan diri kaula kuayana sampean sakabe geus nyaosan kana pangangkiri kaula. Oge maksud kaula ngumpul ke lain dina waktu merbayak salain mangsa. Aye hiji pasoalan anu perlu kukula dibadamikeun. Aye hiji pasoalan anu perlu kukula disawalakeun. Ari pasoalanna teh anu aya patula patelina jeung turunan Kurawa oge Pandawa. Tah ku kituna pasoalan nagara Astina anu bakal disawalakeun ku diri kaula yai. Kaula teh ngarasa dosa sanyana. Ku ayana kaula geus marentahkeun ka Balaraya kudu ngirimkeun walapatra ka nagara Astina ka para Kurawa. Ngalebetkeun soal nagara Astina teh padahal ana dipikir
nagara astina anu nyalikanana teh lain deungeun-deungeun tapi mutlak dulur pribadi malah dulur patkuhini saturunan Sarundayan. Tah ku kituna wayahna dina waktu ya aranjin ku akang diajak badami pasualan eta. Kumaha lamun bae nagara astina anu sabeulah teh tong make dipenta deui. Urang pasrahkeun we kana jadi dulu. Leres, Yai. Akang ngarasa kataji ku warti ti rayi. Ngarasa kabita ku carita salira. Deudeuh bageur ka dulur mah nya kudu kitu. Kabaraya sing nepi ka lebah dinya. Malah entong boros sipating ka dulur dalah kadengen diwajibkeun manusa neuneun deudeuh nu nanya titip ka asih diri. Sabab salamet rejeung henteuna manusa di alam dunya gumantung kana pepelakan mangsa hirup. Tah ku kituna, Yai. Akang ngarasa sukma kumaha lamun kieu ayeuna. Damel we Walapatra. Walapatra maksudna ngabatalkeun pamaksudan salira putra Pandawa ka Kurawa kirimkeun ayeuna. Kalayan kedah ditawis ku sadayana. Leres kitu Kang, nanging kumaha Yai pe Yai Arjuna? Apunten anu kasuhun rai bade ngiring jabung tumalapu. Naha sakintena moal aya gantar kakaitanana. Raka Batara lan Raka Prabu. Kumaha Yai? Naha sakintena moal aya gantar kakaitanana kaulanu. Kadongdong rasane pala kapi asem diri kaula. Deudeuh Arjuna adi akan. Asa ku ponok teuing pamikiran sampean. Nagara astina anu sabeulah teh lain ngawaris saha-saha panu teh. Lain ngawaris Kakang, lain ngawaris Semar, lain ngawaris Gatut Kaca, lain ngawaris Abimanyu, lain ngawaris anu lian lain. Tapi panu teh ngawaris putra Pandawa lima. Jadi anu boga hak jeung kawajiban teh lain saha-saha tangtu aran nikah sakabeh. Rek dipiceun, rek dibikeun, rek disasaak, rek dituna. Moal aya jalma anu nyisi kudi. Moal aya jalma anu ngaganggu gugat. Sabab mutlak kunu bogana pribadi. Jadi ku kituna. Yai ulah cupet teuing nya pamikiran. Dina waktu ieu, lamun ieu nagara astina kuray dipasrahkeun ka Kurawa utamana ka Duryodana, malah aya hadena keur putra Pandawa, hiji manusa anu bijaksana jeung boga rasa tanggung jawab. Upami kitu ngiringan pangersa. Teg gratawis si Walapatra salar sama ku akang geus dipersiapkeun. Parantos disayagikeun. Lajeng sadayana putra-putra Pandawa nawis Walapatra anu parantos didamel ku Sri Nalendra Prajanegara Dwarawati Mamalihan. Mung Arya Werkudara Arya Bratasena anu teu kersa nawis. Lana Walapatra teh. Raisa dayana mung Yai Arya Werkudara Arya Bratasena. Kukituna Yai ayeuna wayana Yai P Arjuna. Kaulanun Raka Batara. Yai bakal diperipati tur tagawe ku akang. Wayahna Yai kiwari geura indit ka astina. Sangakeun ieu surat ka Duryodana. Sumanga kaulanun. Barang Arjuna bade miang nyaosan kana pancen Sri Nata Praja Dwarawati. Sapraptanipun nyatana ye sang Wikudrona sampun dumugi dateng ngarsa ing pangkonan Sri Nata. Samurasuna. Apunten Rama dalem anu kasuhun. Oh, kabeneran Wikudrona kabeneran. Satadina mah kaula teh rek ngangkiraanan rek nyangkeun Arjuna ka nagara Astina. Maksudna masrahkeun ieu surat. Tapi ku aya kabeneran sampean datang wayahna we ayeuna mah ulah lila di dieu. Jungger balik deui. Jungger mulang deui. Pasrahkeun ieu surat ti putra Pandawa ka Kurawa. Aduh. Namage dongkap can cai-cai acana mah teh. Kari-kari geus ditita ini teh sarwa jeung diusir asa mah. Tapi kabagjaan jeung kagumiran nu bakal kasorang ku sampean. Ieu surat teh maksudna ngabatalkeun nagara astina di penta ku putra Pandawa. Jung, bari jeung implik-implikan ku sampean terserah bumbu nama kumaha carana.
Ngan geus kawengku dina ieu surat sakabe anu ditawis ku Sadaya Putra Pandawa. Adah. Jantan parantos ditawis Agung Walapatrana geus ditanda ku Pandawa sakabe. Dupi Gatut Kaca sareng Semar ngiring ngawis aku. Naon hubunganana Gatut Kaca jeung Semar? Ah, Ali mah mah ngabantun upami Gatut Kaca teu nawis mah. Margina ari si eta mah dagdog najan lain hakna. Jelemana teu pati regejeg, jelemana teu pati bener, jelemana teu pati hideung. Tuh. Teu nyahoan dihukum anu sabenerna si Gatut Kaca. Gampang soal Gatut Kaca mah gampang ke kaula anu ngagir. Lajeng Sri Nalendra Praja Dwarawa tehenge Prabu Betara Kresna. Cumeluk engkang putra Raden Gatut Kaca nu kasondong di awang-awang. Mas putra Gatut Kaca. Leunun ningi Rama Uwa Betara. Lumung Suraden. Ngiringan pangeresa jeung Rama Uwa dangati. Tak kersa lumampal lirik kilat upamana Gatut Kaca lumampuk. Iya. Sana sadayana para pangagung sami aningali Raden Gatut Kaca sampun dumugi mangeteni raharsa pangani ka Sri Nalendra Praja Dwarawati hengi Prabu Betara Kresna. Apa Mas putra Gatut Kaca lenung putra dalam Gatut Kaca ngaturakeun semah bakti ka honjuk kersa jeung Rama Uwa. Kieu Raden. Anu mawi hidep diangkir ku Uwa teh cu. Rek dipripati tor tagawe ayeuna. Dupi nu dipimaksud. Pangnawiskeun Walapatra anu bakal dikirimkeun ka Astina. Lulululul. Strat naon wa? Ari ieu surat teh ngabatalkeun nagara Astina anu rek dilebetkeun ka wilayah Amarta teh sakumaha rencana balarea? Ku kituna. Dora teh mungkin mawa Mas Putra. Lamun ieu surat teu ditandatangan ku sampean. Lu. Uwa Prabu. Rawuh Uwa Betara. Sihapunten anu kasuhun ti sadaya para sesepuh. Upami putra panjenengan Gatut Kaca di piwarang nawis Walapatra kanggo ngabatalkeun pamaksudan sadaya para putra Pandawa pangusi negara. Hapunten. Gatut Kaca sadis baha kana tinimbalan. Gatut Kaca saris bahak kana naon anu dipimaksud. Anangi, naon kasebutna satria malajang tengah satria pringgenani Gatut Kaca. Anu parantos janji kalenggaikeun uar pangajak ka balaria pangeusi negara. Oge balaria para sapuk sapa menegan. Balaria parantos sapuk sapa maksudan. Upami bae negara kapibilik. Upami negara dilebetkeun. Sadaya hamaret bakal pesta dinerangan dia. Anangi ga yeuna. Unga dadak pisan ieu nagara dibatalkeun pamanegaranna kumaha teuing hambarayat sakumna tangtu ngarasa hanjeulu nyatana ku kituna Gatut Kaca sanes bari baha Gatut Kaca sanes ku tetumut kana dawuhan para sesepuh naing Gatut Kaca hiana tangtuna upami dina danget ieu Gatut Kaca kedah ngabatalkeun pamanegaran uwa kago putra kajen satru sareng sepuh paripaosna. Batan putra Gatut Kaca dipikangewa ku balaria pangeusi negara. Nanging upami Uwa Semar Badranaya dinadangati nawis kana ieu Walapatra Gatut Kaca moal talangke leledat. Anu-anu harti Gatut Kaca bakal leungit pertanggungan jawabna. Ku kituna. Hampura anu ditada Gatut Kaca moal tiasa nyaosan kana naon dipamri ku Karajan Rama Uwa. Kalayan Gatut Kaca parantos sumpah. Sing saha jalma nu rek ngabatalkeun ka panapa manegan putra Pandawa. Sing saha manusa nu rek ngabatalkeun kana naon anu dipimaksud ku hamarayat Amarta. Gatut Kaca moal alangnya kumaha palang bertindak. Tong bor sipating deungeun-deungeun. Kolot pribadi kersa jeung Rama Arya Werkodara. Rek jadi penghalang kana pamanegan suci
yakin Gatot Kaca bakal nangkap dan Gatot Kaca bakal ngayak ganti nagaran. Gatot, anakku dewek mangsa bodo aku orang melu-melu Gatot Kaca. Paingan. Paingan ayah bibit penyakit rurujit. Paingan, paingan. Ayah raja hama wereng. Weku Drona ngancik dia tempat timbul hal-hal anu tripikar. Wah Prabu. Wah Betara. Pamit konur putra panjangan mual balik tumut keradawan. Tuh, cek mangge cayan tuh. Tuh. Si eta mah jalma teu bener. Tuh, jalma ku ngurus tunjuk. Nepikeun kawani nentang di hareupna jadi kolot nunjuk-nunjuk ka ramah dalem. Tuh, cayan teu meni kuat uleng. Duh. Ku kitu nari kitu teh mah kaharti ku ramah dalem da diuk dage deket Arjuna moal salah ku Arjuna ditoker-toker meureun satuju teh Arjuna mah miceun salasah da anu puguh marina hati Arjuna boga karep hayang mimpini nagara Astina. Duh. Kaula nuntuk kumawantun kitu nyalaku. Alah jengkol aya usumna ekol mah eueuh. Da biwir mah teu diwengku letah teu tulangan ngomong mah bisa direka. Hati manusia teu bisa ditempo kecuali mama anu nyaho. Kitu nya Arjuna. Sing percanten sanajan kaula morek ngantep si Gatot Kaca pasti bakal ditugel jangan. Gatot Kaca ulah sambatkan yaya. Uka kurang ajaran sampean ngawiwir yang kapara sesepuh sadayana anu yakin bakal dialan nyawa dipetik pati dicabut umur ku kawula. Nah, nama dalam satu. Banglus lampahna Arjuna anu amarah kagila-gila. Gurang atunun dihandelum sim gesan sampurin caktuna dihanjuang siang gesan alang. Sumbanga urang gentos cados ngawiyosakan kawon tenan. Ingesal beting padepokan tumaritis. Lurah Semar Batranaya Astra jinga udawala nalagareng anu juros gogonyagan. Semar-semar gegelar semar-semar kuncung dana uyu. Marasana dana guling Siti bentar ya kang puputra. Bungkus baju maket tilam para petma. Didikan tuan ye
Tah kadarieu lanceuk ilaing kabeh deuleuh da puguh ieu hate bapa teh ku teu gararana. Yang anaking anak bapa cepot ka dieu deuleuh. Bade naon bapa? Bade naon? Ieu uing ngananunutan. Ka dieu deuleuh tong tetembangan ilaing buru-buru jang. Bade naon bapa? Loh. Siata adonan teh sia. Buru-buru ka dieu ilaing ka dieu. Ka dieu buru-buru. Nyarek naon atuh mah ngageruan kepada yang menjadi beliau. Sok teu puguh teteh. Nya bade naon atuh sia teh dah abad kuna ne malanting buru-buru sia ka dieu. Yeuh da puguh keur teu ngarareuna hate bapa. Kamari sudah wala kumpulkeun. Iya, bapak nuju nampolan cai bari naheur sulu. Nampolan sulu naheur cai meureun. Nya kumaha benerna we cek panghulu. Anuh. Ayi. Yai. Anuh aing mah. Naon atuh geuruan mah? Hah? Mah Kang Teh. Hanya tuh maksud nama nyahayang akur we jeung batur. Oh atunya hayu. Hay atuh. Hayu atuh urang akur. Hayu. Aya bedog hiji sewang hey. Tuh. Oh. Naon eta? Hanya kumaha we carana ari geus nyara kal bedog mah? Atuh ngalasuluh palingnya mah. Ngalasuluh. Suluhna dijual. Suluh dijual. Jadi kauntungan deui wae. Jadi kauntungan deui wae. Nu penting lamun aya pakareng ulah diantep urang kadekeun. Nya gitu. Kana naon keunana? Kana naon keunana? Kana suluh. Kana suluh. Suluhna dibengkeut. Dibengkeut. Meunang mengkeut dijual. Dijual. Tuh, sagala rupa ge pan urang teh ari usaha mah sok aya mangfaatna. Usaha mah kana naon we? Ih, kana suluh. Kana suluh. Suluhna dibengkeut. Dibengkeut. Meunang mengkeut dihakan. Aduh, masih agak mager loh, Ji. Serikun lah ke batur ya, orang. Masalah, di jerona aspal dewa itu. Itu, Kang. Itu, ayo, Kang. Model ayo, na, air loji. Model ayo, na. Masalah asal hirup kur dikocelakan, lah. Kakarak, gujrak, gujrak, gujrak. Jam sabaraha, Kak. Cara kemari. Oh. Nyanu bener atuh. Jam 2 gedeng sapojong. Geuning eta nana hangru. Jeung eta nu hideung naon? Mana? Eta naleungeun. Teu kaup kapanasan jana teh ngelai. Ih, buatan cikudeg jam. Menya aya jam ngelai kitu hideung, ngelaina ge bau aspal. Ngakurkeun manehna nu bae eta, Kang. Di mana ngakurkeun ngadagoan roda liwat kereta, liwat atawa nempo mata poe heula ka luhur. Asal mancerana jam 12 cenah majarkeun teh kira-kira panon poe dina sira. Parantos aya itung ngaledek ting ka dewek teh lah ieu bedog rajol wae hayang ngampak Yamaha. Wah. Sok pikeseuleun wae dewek masih dawal ari ngomong ngece we terus kepada yang menjadi terhormat di dunia. Insyaallah, ting nawala lamun dulur ku aing udah gua bunuh lu. Wah, galak pisan. Habis gua udah lama kagak makan darah orang nih. Hebat. Hei, akan sok kunang-kunang. Ada aing nya eta teh ah, jelema. Lir pendek. Barang nuju sawag himal wacana saperap tanipun satria malajang tengah satria pringgendani Gatut Kaca Sambuna bagi wa wasamar badrana ya ya teya kaula Gatut Kaca wa si ambu ing lingih heran juragan hati nun lingih gambaran bagi hati nun di banjaran seueur gundang, di banjaran seueur gundang, di banjaran
sarang ti pahula. Rek naros mang tepatiwan. Gini. Panasaran geramang jai. Panasaran ti pahala rek naros tepati wani, rek naros mah tepati wani. Thank you.
Semar gegelar Semar semar kuncung ya danawi Siti bentar ya kang putra Semar ya winang Mangga ieu kersa na Lurah Semar Badranaya nu kasondong di Padepokan. Kaget nu aya kasumpingan satria malajang tengah Gatut Kaca. Mangga denira harasa pangandika Lurah Semar Badranaya. Ngeran juragan abdin. Duh teuing ngapangaulaan. Kersa naon kamparan teh anu mawi rurumpaheun kersa sumping katumaritis anu sakieu kaayaanana gamparan juragan abdi nu tangtos agan mah moalnya sugema ku kituna katingalina lir aya hiji hal anu matak ngusingkeun ka diri agan pribadi kunaon jungjunan samaheun abdi gelar di bumi kaulan Semar Badranaya ulah kaget ku ayeuna kaula datang sanjana diri kaula pangna cumadung datang arsaing pangunan sampean perlu wa Semar Badranaya uning ari sabab kayaan di negara para pangagung sadayana geus lancalin ciluncat mulang udar dina tali gadang ay lancalin cikumaha nu wa Badranaya dina dangati sadaya para pangagung geus ngabatalkeun pamaksudan sakabeh para hamba rakyat nu aya. Anu maksudna nagara Astina teh bade dibatalkeun tina naon anu dipamrih ku Balarea. Ku kituna. Kaula rek tumanya kana pamaregan wa Semar Badranaya. Nareknya tujuan kana pamaregan para pangagung anu model kitu. Keur diri kaula dina waktu ieu najan ajal perlayangan masing pati teu sudi kudu nurutkeun naon anu dipamrih ku sakabeh para pangagung. Ambuing. Mun sokomo Kang Oji Sim Abdi gamparan juragan abdi anu langkung caket ka hamarayat sadayana. Bisa kumaha henteuing banduna Balarea jungjuna. Tangtos ka abdi nganahan-nahanan. Ku kituna Ji Sim Abdi oge sanes bade baha kana tinimalan nanging dina danget ya hapunten anu kasuhun gamparan juragan abdi. Jantan Ji Sim Abdi moal tiasa nyawasan kana naon dipamrih ku sadaya para pangagung nagara. Upami agan dina danget ieu bilu ka sadaya para sesepuh abdi masawis ajal patina. Nuhun-nuhun upami gamparan juragan abdi henteu. Ngiringan pangarsa dampal paduka dalem anu diseja gamparan juragan abdi. Syukur bagja kamayangan. Ua Badranaya. Kukituna upami aya salah sawes para pangagung amarta. Nyusul-nyusul diri kaula omat wa. Ulah dibejakeun kula aya di dieu. Lain kaula hanteu kumawani tapi ajrih temenan diri kaula naon pingaraneunana lamun nepikeun ka dordar pasaya sareng wong atua. Kukituna wa kula konduring pangonan sampean. Mangatak resa lumampan Raden Gatut Kaca konur hingga pangkuan Lurah Semar Badranaya. Kadenge kue lain yang juragan Gatut Kaca gesa sahat ngawawa dianan ulah diwartoskeun mantan ayah di dia aja hari itu lamun ayah para pangagung nu nyusul lah naon untung napa kudu ngabohong. Ya kene lah. Sia teh ngabohong demi kasalamatan dulu wayahna. Ngabohong bohong wenang. Mana teuing aya bohong wenang, kabeh ge bohong maruksak lah. Jelema teu ngabohong diwenangkeun mah bejat teh ameureun nagara. Kitu mah. Bohong kabeh ge bohong we, we bohong alus. Dah. Ari sia, nyari sia kumaha bapa dada nya aduh. Kuing mah embung ngabohong teh Pak. Yakeun we cenah garlut paduli teh geus karolot ieu lah. Maha we lah. Jelema mah. Lir penda. Mangga ieu kersana Arjuna putra Panengah Panawa sampun dumugi.
Badranaya ulah kaget ya kaula Arjuna putra Panengah Pandawa. Tah, jeung jalan hati-hati. Kakang Semar, abdi nun. Syukur bagja kamayangan sampean kasonong di padepokan aya di ieu tempat. Anung-anung harti kaula teh teu kudu hese nyaneangan. Semar, abdi gambaran. Sanyatana kaula datang ngabogaan karep. Dina waktu yang ngangkir sampean kudu init ka nagara Amarta anu dipamrih kudu milunya tujuan kana pamanegan sadaya para pangagung. Sabab lamun sampean dina waktu itu nya tujuan kana naon dipamrih ku sakabeh anu moal buah bahaya bakal tumiba ka diri sampean. Ngeran juragan abdi hapunten nu kasuhun. Sanes baha jisim abdi kasalira paduka nanging dangat ieu manu. Bawi raos emutan jisim abdi lepat kacida jisim abdi mah. Margi jisim abdi anu langkung caket ka hamaraya. Naon pingaraneunana upami jisim abdi lancar lincil muncat mulang udara tidak tali kadang tamparan juragan abdi. Ukituna jungjunan. Atuh dina dangat ieu jisim abdi moal tiasa nyaosan kana naon nu dipamrih ku sadira paduka dalem gamparan juragan abdi. Lamun kitu carana Semar Badranaya. Sarwa jeung sampean menta di alak nyawa ka diri kaula. Moarek diantep sampean ku kaula. Moal buat sampean geus kena pangaruh ku Gatut Kaca nu keur diteangrek di alak nyawa na ku diri kaula. Jeung kaula ngabogaan kayakinan Gatut Kaca memang pernah datang ka ieu tempat ka mana ayeuna. Aih agan juragan abdi maksadna di podaran jeung sampean beuh gambaran. Lajeng Arjuna ngalugas pusaka ampuh senjata pancaroba agemanira. Ieu pancaroba maksud bade di agon nugel janggana lura Semar Badranaya. Nanging rikat lura Semar Badranaya loncat ngantun gentu maritis gansing emut. Sing emut gambaran juragan. Ayo. Lompat ka mana? Lajeng bae lura Semar lumebet ka tengah alas pringganting acala. Kanggo ngajagi kasalametanna tina udagan hawa nafsuna Arjuna. Meuseuh salira ngagunakeun pangawasa Aji Halimunan. Atuh ieu tengah leuweung luang liung. Poek mongkleng ku pangawasana lura Semar Badranaya nyata ku Halimunan. Paripaus teu katingali curug-curug acan ieu ku Halimun anu aya di tengah alas pringganding ngacala. Atuh Arjuna leungiteun udaganan. Arjuna barang dumugi ka tengah alas pringganding ngacala kaget nu aya. Karasa pangandika Bopomas sama istu sampean teh gagah sakti mandraguna totosane bojana kulit ganti sukma kandange dewa. Anu geus bisa ngagunakeun Aji Halimunan ajian anu memang ampuh keur sampean tapi nyata ayeuna keur kaula sumpah. Lamun bae teu bisa ngalah nyawa lura Semar Badranaya nyata ayeuna. Sanajan lukutan taun takeran windu dina hiji mangsa kula papangih didinya dipetik patina. Ananging Arjuna barang bade mulang deui ka nagara. Dadak sakala tangah kajomantara ana breh katingali satria malajang tengah nuju lumampah di awang-awang. Nuju nguling ing gegana wiati. Atuh Arjuna amarah kacida. Lajeng nyanak pusaka ampuh sarotama agemanana nu keng diparentah ku Arjuna. Mangga ieu sarotama diwangkangkeun ka Gatut Kaca berina harsanganika. Kurang ajar. Ngeunah-ngeunah Gatut Kaca aya di awang-awang. Geusan Arjuna moare kapalang. Saha nu kumawani nentang ka para sesepuh nagara? Mangke ieu pusaka kaula. Pusaka ampuh nu bakal nugel jangan sampean sarotama. Sarotama geura beunang kentuh Gatut Kaca nu aya di awang-awang. Gatut Kaca ulah sambat kana geura tampanan ieu pusaka kaula. Thank you.
carita Satria Malajang tengah Satria Pringgenani Gatut Kaca kena ku apes. Atu sarata manu dilempah kena ku aracuna kawang-awang nyipat Gatut Kaca kena dada. Ana sapisan ragrag tu nima ing lama mangsa harita kitu kaayaan anda Gatut Kaca. Gatut Kaca ragrag tomi baik lemah kapi darah hanangin saha anu aningali kajabi dua para pangagung nagara Dharma Kesumah lan Sinalendra Praja Dewarawati barang aningali hingkang putra ragrag tomi baik lemah lajeng debujeng deburusa pada hari itu. Batara kula yayi gening tersangka teng tenyana pun anak ajal perlaya sedengken Gatut Kaca teh andalan kaula anu jadi leungeun katuhu diri kaula pribadi lamun Gatut Kaca ajal samemeh mangsa anu helas taya hartina keur diri kaula Raka Batara. Oh yayi teu kudu dipake ceurik hati. Tuh kudu dipake ngenes-ngangres. Naon hartina tuh akang? Naon hartina boga kembang cangkok Wijaya Kesuma? Tur kakang ngabogaan kayakinan Gatut Kaca teh mati memeh mangsa. Tacan mangrupa pasti tiang widi. Kukituna. Kasanggupan senjata kakang pusaka kakang kembang cangkok Wijaya Kesuma. Bisa ngahirupan manusia anu ajal samemeh mangsa. Kukituna yai. Saksaini ku sampean pribadi dina waktu ieu kakang bakal ngagunakeun pusaka kakang Kembang Cangkok Wijaya Kesuma mangetak resana ieu Kembang Cangkok Wijaya Kesuma diungkulkeun ka Gatut Kaca atau sapada harita jag-jag waringkas Garuda. Lajeng Gatut Kaca saparantosna diungkulanku Kembang Cangkok Wijaya Kesuma ku Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati hingga Prabu Betara Kresna. Gugah tina pangkonanana Satria Malajang tengah Gatut Kaca waras seperti biasa. Lilir ya mara bangun angelilir ia marabangunan nyimpen nasare ia sakenda apa nasare ne amun salenya Den Gatut Kaca leuning dina deungeut tiwa sadayana bade ngalah nyawa putra panjenengan. Ambe ulah salah nyapa nyangkara Den ulah ngagaduhan pamanegan margi uwa nu marentah kalain uwa dina deungeut ngepung Satria Malajang yang tengah Gatut Kaca mangga Gatut Kaca mere kalangnya kumapalang rido rela perlaya di medan dan alagabatan kudu Gatut Kaca ngahianat kana pamanegan balarea. Deudeuh bagus. Ulah salahnya paningal Mas Putra nu di nagara teh lain ua ngan sakadar pakaian ua nu dituna bari jeung dicipta ku diri ua pribadi. Munguh anu ngeusina mah manusa-manusa anu teu boga rasa tanggung jawab anu ngabogaan karep rek ngagagalkeun pamanegan putra panawa ieu sanyan. Ari ua ngahaja lolos teu bebeja ka sampean rek nyoba saha putra panawa nu satia ka nagara geuning buktina. Di antara na Arjuna paman hidup bet eleh komarate ku sampean. Ku kitu na Mas Putra Gatut Kaca. Kulah cangcaya Raden. Ya uwaju. Wah, atur ibu nulak seketika bingan. Upami kitu carana putra panjenengan telah menyengadeus bari ngagempur nagara Amarta dabongan sareng manusia nu teu boga rasa tanggung jawab. Keheulaanan ju. Moal kuat hidup lumampah kitu. Sabab anu ngancik di nagara Amarta telain manusia bantrak-bantrak istuwikun linuhung ku elmu. Ayeuna mah geura mandi ju. Ua rek nginjem kurungan hidup rek ngawarah ua tengan rek nyumput tinucaan. Atur ibu nuhun kaulan.
Mangga ikersana satria malajang tengah satria pringgenani Gatut Kaca adus Jiwasrana. Saparantosna Gatut Kaca adus Jiwasrana. Lajeng leungit tujud Gatut Kaca janggelek maliwara dadia satria lumampah. Dateng ngarasai ngapangora Sri Nalendra Prajanegara Dwarawati. Aduh, kaulanun uang. Sumangga ya putra panjenengan Gatut Kaca ngaturakan semah bekti kohonjuk dampal panjenengan Rama uang. Deuh, bageut. Rayi. Kaulanun kula Raka Betara. Kunaon bet ngahulang bae sampean? Istu ngaraos kagum kulampah nu jadi anak anu istu satia ka nagara Gatut ka diri kaula. Lan lampahna Gatut Kaca mutlak tuladeun balarea pangeusi ieu nagara anu kedah nemongkeun satia ka nagara Gatut ka sadaya para pangagungna. Raden Gatut Kaca. Lanun ning. Mas putra aduh kaula nun wae. Deudeuh bageur. Jadi sora teh teu leungit gede jeung leutik aya nya cu. Timalan kaula nun ku pangawas sawah pribadi. Atau salah jeng nak kedah kumaha dengan tiap putra panjenengan. Wayahna kuwarek deusi raga andika. Oge uwa sampean darma kesumah bade gini lumabat karena gua garba sampean. Jadi waruga tilu nga jadi hiji mas putra. Kalayan dimana hidup geus dieusian kuwa bakal diberengaran sampean di Tritunggal Jaya Sampurna. Lajeng Gatut Kaca samalihati malih warna rupina lajeng jenengana digentosku Tritunggal Jaya Sampurna. Mangga sadayana para pangagung samelo banget karena gua garba Gatut Kaca lo mama. Danget ieu Tritunggal Jaya Sampurna itu istu waspada karena kaayaan anak nagara Amarta. Rauh para pangagung. Ngeharsa panganika bepeir bepaingan atuh lamun kitu. Moal aya manusia nu bisa nyampurnakeun iwalti diri kaula Tritunggal Jaya Sampurna. Bau ngamarta. Ua ngamarta. Ula sambat kan iaya yo diri kaula nu bakal nugel jangga sampean sakabeh. Bau ngamarta ulah. Agen dia kaula. Lampahipun Tritunggal Jaya Sampurna. Mangga urang kocapkeun we kudrona kasonoeng salebeting kedaton Indra Prahasta Sinabawantna Arjuna Putra Panangapanawa. Jalu cali kasep. Kira-kira kaulanun Rama sumangga putra panjenengan Arjuna kaulanun.
datang. Arjuna putra panengah panawa anu parantos ngalak nyawana Gatut Kaca. Cuma dong dateng arsai ngapangkunan wiku kang linuhung resi sugih kupangarti pandita Drona nukatela. Mangat denira harasa pangan nikah sang wiku Drona. Aloh, jalu. Kumaha geus dipaehan si Gatut Kaca? Parantos eyang dikumahakeun. Dilempag ku pusaka kaula sarotama. Mana buktina? Mengah buktosna aya darah dina pusaka kaula. Hayang dipercayanya. Kan tenan. Yeuh, jalu. Arjuna. Ari darah mah bisa bae, taku darah naon bae oge. Ari sakadar keur alasan mah. Ari kitu teh mah sagalak-galakna macan moal ngahakan anak. Sabageurna Arjuna atawa sagalakna Arjuna. Ari munguh kana ka pamohalan kudu ngalanyawa.
meureun darah anu tumempel bari tengah leuweung ngala bagong ngala banteng ngala itu ngala ieu aya karut geus bari belek diala getihna diulas alis kana pakaran. Mugi eyang percanten ka putra panjenengan kaula nu rek percaya di mana. Ari mungguh manusia percaya teh kudu aya bukti. Lamun nya hayang dipercaya teh hangan heula si Gatut Kaca Jungkar itu. Ulah wae kabalik mun can kapangih. Ulah mulang lamun can kapanda. Jom. Upami kitu carana. Cenah berat awakna teuk-teuk beuheungna jingjing ka hareupeun kaula da teu barabe atuh ari kitu-kitu bae mah. Ngiringan pangresa kaulan dasar Arjuna anu satuhu ka guru. Satia kanu mere pangabisa teu dipumpang ka hayang nawi ku dron nawi ku karminu mesugih ku pangarti suci ini Arjuna sanajan bari jeung sulit ati unta Arjuna sanajan bari nasungkar nyaosan kana pancen wi ku dron anariwa kaya iya Wikudrona sakonuripun Arjuna ngagaduhan emutan ingkaratina bebeneran wiku ingkarati kamanusaan gumelar di alam dunya. Ada iji kasempetan anu kacida pisan nyanikmatna Arjuna eueuh di imah pamajikanana meureun ngantingal sorangan ayeuna laksana kula kasir kan di andau beuh mun laksana kasir kan di rek diboncengkeun kana mostor dina lebah nu mudun ku ama rek diarem motorna sirkani ti jongklok pinareupna nempel kana tongong ama manihi pu andau aduh lebih duiteun we yang dina lebah nu nanya ku ama rek digas sirkani rek ti jengkang ngarontok kana cangkeng ama nangkep ti peperekat bari ngegel kana tongong andau kacipta ku ama terawasna andang dina lebah anu nikung ku ama mengkolna dipiteskeun motorna ti guling ama ragrag duaan pagugulutuk glutuk patangkel tangkel aso oh, aso untung laki aso bocah daekeun kitu sirkani lamun ama kieu ah sana buru ya meureun kudu make lepis ama teh rompi. Kudu ganti meureun make lepis make rompi make sendal jepit adau borongsong meureun kukuna kudu dikitek kitek Kang Tos kudu make kongkorong meureunan adau lajeng wae wi kudrona wae ku Kang Linuhung Resi Sugih ku pangarti pandita nu loba pangabisa barang ngagaduhan emutan kitu ras emut kana pangawasa mangga tak kersa lumampahna nyata nawi kudrona malih warna dadia satria anu sararai sareng Arjuna putra panah Pandawa mangaya kersana woi kudrona parantos malih warna cantos satria anu sararai sareng Arjuna jenira harsa pangandika bupo mas gelis rikani pojok kakang ulah kaget ya kakang dateng arsa inga pangkonan salira bang ananging sahan waspadaning permana tinga sanaos kasonung di tengah alas peringgandi ngacala aya sanes kajambi panakawa nu satia lurah Semar Batrana aya amarah kagila-gila lajeng sombar-sombar kamanikan nyatana yeuh lurah Semar Batrana aya bangsat siap dulu ai nah disangka batin aing teu nyaho hah ngurus tunjung make malih warna moal aing bisa mapakan ilmu sia iwati aing dulu. Ai. Sok, tapi kelebah mana dorna sia? Modar ku aing kadang lege sia.
Cepot. Udah wala kadar yo ilain yang buru-buru dulu. Hayah. Aing masang geus kieu weruk sak we aing. Malam. Tukang. Nah, aing. Waris. Bapak. Can ngerasa nyenangkeun sakali ka anak teh. Oh. Gue kolot teh keberjog lah. Gitu kunaun. Hanya kalau kueng teri tukerkeun kana gelas bareto. Ih, Doraka mantak cadu herang. Paduli teuing teh kitu naing mah ngarep-ngarep Doraka da balangsak saumur-umur eukeur lah. Ih, mingkin komo Doraka mah Kang. Cenah tia engke ditu kumangke we aing mah lah. Hor. Sel wae. Ulah sungkan leuleu. Ulah sungkan ka dieu buru-buru jang rek dipripati tor tagawe ku bapa. Ka dieu. Si lain ku bapa rek dicipta jadi Sri Kandi Astra Jingga. Si udah wala rek dicipta ku bapa jadi Sumatera. Tuh, ya pegawean Kang. Ala, bapa teh keur hiji-hijina teh gelo euy. Ah, eta kakol. Oh, nya beungeut kieu ih gara rek kumaha bisana dipake Gusti Sri Kandi. Aduh. Ih, sakti bapa mah kajadi. Ah, lamunnya ge bapa dewek sakti meureun boga imah boga baju panima nya sorangan hirupna ge tataran jang aing baju teh ganti-ganti. Nu sakti mah terhayangan babana. Ah, teu sadi aing ngabuka kasaktian model kitu ari kudu malarat mah. Ya, urang mah sakti mah hayang nyatu tinggal am. Mun sakti mah, fah daging hayam. Fah daging kebo. Fah noguya. Wis. Fah nogebo. Temen yang dipake kitu pan Kang, ilmu mah mantak kasih ku dewa. Oh, dewa na we cabok we. Eh. Cai engenya. Mangeus deuleum geus, teu percaya sia ka aing. Ya. Aya di mana? Aing teh urut raja dewa dulu. Tuh, komo. Raja Kang. Yeuh, Pak, ari ngomong teh Pak ulah sok dapon heuay lah. Beung mah nyanya di koclak sirah ye. Boro-boro urut raja model bapak urut RT gableg imah, Pak. Bapak deui urut raja pilang bara gedong atuh saung-saung ulah model nu urang. Sama ka belum sapotong geus teu bisa kaganti, mana buktina urut raja? Batur mah urut raja bala leunghar, Bapak. Amuing. Sia teh hayang nyaho tu Suralaya teh meunang nyipta aing dulu. Waduh. Lamunnya bapak bisa hayang nyaho buktikeun uing jadi Sri Kandi, Pak. Kadieu sia. Kadieu sing deukeut. Embung aing mah najis. Ih, model itu mah jor we lah. Hese dipateahna sia teh. Ah, susah buku ge ieu jelema beungeut model kitu mah can anges mangga bapak. Coba palanggelo teman. Kepada uing we bade dikumahakeun oge. Janganlah bapak selalu yang menjadi ngalamun. Wah. Haruslah bapak teh selalu yang menjadi gembira saja we. Yang senantiasa oge. Sajak. Oh, buru-buru si udah wala karejang. Baik, balurkeun dulu. Mangga ieu udah wala barang kena ku pangawasa Lurah Semar Batranaya. Lajeng bae malih warna leungit wujud udah wala malih warna janggelek dadia Sang Sudewi Wara Sumatera. Kalamun sumangaina Sang Sudewi Wara Sumatera. Sang Sudewi Wara Sumatera. Cai cai mulang cai malaikat pun cai ngocok duka astana wafang duka astana wae ayeuna mah. Halo ting babang ulah belot jalan honi bae sudah ulah dikawinkeun we kawin ngering nya geulis sudah ulah wae cing da ulah lain lain wae. Toma. Ampun ting. Ala, waiting cacak kanyo modal nama dewek itu balik ka bita we ka mane. Boleh nya kan. Atuh rek jadi kawin kumaha burung da urang teh meureun satipe. Jadi moal terhadap jadi bisa kepada yang menjadi kawin jeung uing. Eta si dawala ngomong bahasa Indonesia mane. Iya. Ampun ting. Ulah sempal kapi guyon dulu. Si lain Astra Jingga pek karinya. Kadi urang jadikan Sri Kandi sia dulu. Sok pala. Peh, balur ganja. Mangga kedaku pangawasana Lurah Semar Batranaya Nusa Ciduh metus ucap nyata. Leungit wujud Astra Jingga malih warna dadia Sang Sudewi Wara Sri Kandi. Duh, kaulanun. Sumangga ye putra panjenengan Dewi Sri Kandi. Tuh galak tuh. Nya Sri Kandi. Nyasri Kandi ala cium-cium mulan cium malik atuh siang-siang wafang ayo nama wafang keningan kabira ceng ayo kabira ceng hmm.
geuning ieu mah uing teh hayang bae wewes. Ah. Lo iloh iloh itu si Dawala buat makin ngompol dirinya burung si kumaha itu menya awe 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 jorok. Makin kudu pak sengik segala rupa. Setunjung ting. Nyatuna area hayang kehampangan mata bisa diganggu gugat deh. Ayah pikir sana orang kang nyabang kang nyabang. Cuma aja ya putra liung wafang. Eta legem Subadra ampun teuing cara dewek nyarita juragan Sri Kandi deng Ekeun. Kaulanun, kaulanun. Semangat, semangat. Sri Kandi, Sri Kandi. Layung wafang. Mangges jang ulah sempal kapi guyon dulu gara rasup ka endong bapa ka desok. Sok ara rasup jang. Asup ka endong naon, endong naon? Heuh, ka endong bapa ka dieu. Nahamuat, nahamuat. Amuing, amuing 800 jelmaeun deuleuh. Kumaha lamun 750? Dijual henteu. Aeh si gelo sieuna naonan bet. Ih, atuh kieu mah geus 775 going. Buru-buru si Ati Subadra jeung Sri Kandi ada rasup deuleuh cepot Astra Jingga hayo deuleuh buru-buru jeung. Astra Jingga nu panantos malih warna dadia Sri Kandi Udawala malih warna dadia Subadra. Sambil lomobet kana endong nalura Semar Badra naya kabat lomampah ka Madukara nepangan Sangsu Dewi Wara Subadra Sangsu Dewi Wara Sri Kandi. Juragan abdi hapunten anu kasuhun kawulanun ieu jisim abdi lurah Semar Badranayan. Duh, Kakang Semar. Dina danget ieu aya naon anu matak sampean datang ka hareupeun kawula? Gambaran juragan abdi semaheun jisim abdi wayahna nun kedah lebet kana enong jisim abdi ayeuna. Marga nu jadi lantaran salera paduka teh bakal bahaya, gambaran kahormatan salera paduka aya anu bikar. Gening kitu rai Sri Kandi hayu urang salamet kenya diri. Lajeng bae Subadra lan Sri Kandi lomebet kana endong nalurah Semar Badranaya. Hayo. Jang, Astra Jingga kadarieu deuleuh. Sok. Hayu geura kaluar. Kulanun, kulanun. Duh. Sumangga ieu putra panjenengan. Ieu gening hayang wewes deui. Bah. Beser. Ah, bener. Eta mah. Iluh eta. Si Dawala. Gohal pisan nya teh. Bun aya awewe model kitu paur. Masalah owner dina geus laloncer teh. Aduh, mangkani geus parparta deh euy. Aduh, ampun deh. Atunya kajian teuing, napsi-napsi jelema mah da kumaha, rigeus kieu nya kumaha, hampir rigeus kieu nya kumaha. Nu geuning ieu mah ni hayang keneh wewes. Yeuh. Naon teh euy pak ngikitu deui. Aya atong. Aduh, ampun ting make atong masalah. Sarwa jeung kenal pot Vespa atuh mah euy. Heuh, aya ampun ting. Mangges ulah sempal kapi guyon dulu. Ulah sempal kapi guyon. Ayo, buru-buru karnya. Komat lamun aya Arjuna mamalihan. Ladenan kuy lain. Bapak rek ini jang ayo naik. Aduh, ampun ting. Uy, barabe, tugas barabe. Raka Mok. Dibalik burung si lain Subadra ke Sri Kandi nyebut Raka Mok. Dewek Sri Kandi ke Subadra. Atunya Rai Sri Kandi gening mok mayit kono jadi beserek ya. Teraku burung jadi situ jadi cungcuing gitu. Aduh ampun ting si Dawala geus rupa-rupa na dikumahakeun atuh teh. Maka disada cingcuing gitu. Keomkeun. Aduh. Kabina teuing, kabina teuing.
Atau salah jengak rai kedah kumaha. Yun, gadah kumaha. Ayo mah, rekembok, rekembok. Entong kitu-kitu teing. Ayo nama tong kitu teing. Bikayung. Eh, tahas. Kicorok, kapan ya tangan jorok nata. Mangga ieu kersana sasumpingna Arjuna mamalihan. Nyatana Arjuna we Kudrona dateng harsa hengpang kunaon. Gelis Subadra Srikani ieu Kakang Cu. Namuli ti mana? Ulih ti mana? Duh, Gusti nuan. Mae kabina teuing. Kabina-bina teuing. Kabina-bina teuing. Duh, nanaonan ite geuning make nampilingan sagala rupa. Atuh da sono, atuh da sono. Atuh sono. Atuh sono. Atuh sono. Atuh sono kakang terai sono kakang terai sono. Atuh sono rai kakang tengkang ayun. Namulih ti mana atuh kang teh mulih ti mana geuning ieu palay wewes. Oh, nanaonan geuning Subadra bet kitu sampean. Kumplit pisan. Oge Srikani sampean teh geuning bet kitu lampa. Atuh da kararesa, didi mah kararesa. Salah kitu eueuh datang, eueuh datang. Kapaksa rek teh diajar nyinen ka Nyi Ijah, ka Nyi Ijah. Kanyi Ijah, rereogan, rereogan, Kanyi Ijah, Kanyi Ijah, rereogan. Bedog di bawah itu bedog. Ayana cangking dewek. Kadek yang udah kadek. Duh, nanaonan gelis. Kadil, atau kadil? Engkang hayang dipunayan Srikani. Buru-buru, kadil, kadil. Duh, nanaonan bet kening nyareri banget kakak. Atau kening eta ayah kutu urang gede pisan, urang tines kan bener-bener urang tines. Duh, make naon cu. Duh, tepira make batu. Kagok tuh dari kulengen amal paeh, kutu urang mending make batu. Eta iya ayah kutu dina tarang, sekalian urang podaran ayah tarangna. Duh, nah gening make naon, iya make bata sapotong. Anarewo kaya saperap taripun Arjuna sampun debugi. Maksud badannya nak pusaka ampuh roda detali. Hananging barang anu ngalit ayah satria anu nuju ngalambang sari. Sararai sarang anji nalan ngalambang sari sarang Sudewi Warasregani. Arjuna hantu tahan amarah. Lajeng ia satria anu sararai sarang Arjuna. Deti badan dampal panangan malih warna dadia Wikudrona lumah. Ayo ampun ayo. Be naon hartina? Mama mah bobodoan kitu sate ampun ayo. Srikani kurang ajar temenan sampean lampah nirca. Kena pembeneran. Aduh nyeri aja bu setting. Aduh. Mangga yeuh. Srikani malih warna pulih kajati pulang asal jadi Astra Jingga. Aduh. Macingkah. Macing banget sia batur ditonyokan macingnya. Aduh. Kamana Ari Subadra? Iya. Dia. Aingan barang mana digelepokan ge buru-buru ya lompat bubuka baju. Astra jingan naon pihartieunana. Eta ada bapa kula anu salah mamajarkeun cenah cepot wayana cenah sia cenah kaditu ladenan cenah juragan Arjuna cenah aing bogoh ka Srikandi cenah bogoh ka Subadra. Da juragan Subadra sareng Srikandi mah dicana ku bapa ge tadi ngan abdi dicipta jadi abdi jadi agan Subadra jeung agan Srikandi kulan. Tadi ge juragan Srikandi mah dikuat tiga lemohan di jalan oge. Kurang ngajar temenan Semar di podaran sampean ku kaula pinasti ajal perlaya sampean. Oh Arjuna. Nah, da wala datang nu bebela ka urang deui tempo ku ilaing kaya sartia. Wah. Eun hayang nyaho ti tadi galai karinya ngora sarua jeung ngora kasep sarua jeung kasep. Satria kaula sapakonawamu tritunggal jaya sampurna. Aduh bakal nyampurnakeun sampean tina lampah anu teu murasa. Rek lompat ka mana Arjuna?
lompat kamar di podaran sampai saya mati. Kurang aja, lu asih di pulang sengit, lu mikanya ah di pulang. Teboga pikiran, Semar mikanya ah, panakawan mikanya. Nah halangan kena gangguan manusia nu teboga rasa. Abong kena geus asup pengaruh wiku drona nepikeun ka panakawan nu disiksa. Kurang ajar mati sampean. Meungeus nu jadi anak Gatut Kaca di ala nyawa. Ada panakawan teh di ala nyawa ku sampean. Duh satria kula ampun. Modar sampean tu kaula. Kang Kang Mas Raka Betara nyungkeun senjata pitulung repan jenengan Kang. Arjuna nyata putra panengah Pandawa lumampah ing selebeting kedaton Indra Prahasta. Sumejan nedapi tulung kahingkang reka Praja Amarta lan Praja Dwarawati. Mangga kersana Praja Negara Dwarawati lengahing setengel benaturata. Yai tarma kesumari yai. Yeah.
Kersana Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati Mamalihan Rawuh Praja Negara Amarta Mamalihan. Kasenung lengah hingga si tinggil binaturata sini bawonten Arjuna Putra Panengah Pandawa. Mangat denira harasa pangandika Sri Nalendra. Bopo mas. Raka Betara. Kula yayi. Aningali yayi pe yayi Arjuna pamente negara reuneukang. Oh laras yayi kunaon yayi pe. Kaulanun bahaya nutumi bakarai pancenengan kang. Nyunkeun senjata pitulung ye rai. Kunaon yai? Aya manusa nu rek ngalak nyawa diri kaula. Kukituna rai mugi dipasian namut pusaka cakra undaksana kan. Oh yai, pusakana teu kabantun ku akang yai. Dirorompok yai, sawios bade dibantun ku rai. Oh kuncina teu aya yai hampura. Sawios perkawis muka kunci rai oge tiasa. Oh jigana dicanaku embokna yai senjatana. Kurang ajar temenan Kresna. Sampean teh ngulinkeun ka diri kaula lamun kitu carana taya pisan bebela patina ka diri kaula. Mangga Kresna barang Arjuna bade amarah loncat tret aunggal jaya sampurna datang harta. Arjuna, Arjuna, buloklokeun sampean. Menta tulung ka saha Andika? Kalanceuk kaula Sri Betara Kresna. Oh, mana Kresna? Mana Kresna? Teu boga pikir. Teu boga polo. Atuh gunakeun ilmu panemu jampa mantra aji rasa perasaan sampean pribadi. Pangarti nu meunang ngulik ti leuleutik, pangawasa nu meunang neangan ti bubudak, elu nu meunang nungtut ti lelembut. Buloklokeun. Atuh ieu mah lain Kresna, ieu lain Dharma Kasuma, hayang diyakinkeun ku diri kaula? Hayang diyakinkeun? Kurang aja. Mangga ieu Kresna Sri Nalendra Praja Amarta Prabu Dharma Kasuma lan Praja Dwarawati. Kena ku pangawasa Tritunggal Jaya Sampurna. Apa? Kaluar sangkuni. Teu kaluar di podaran ku kaula. Lajeng bae pati sakuni kaluar tina raksu kana Sri Nalendra Praja Dwarawati. Lumampat dateng arah sahingga pangkonan nira. Allah drala, ampura kaula, ampura lahir batin, kula rek ngulang ka Astina. Boleh lu mulang lu, tapi harus ada perhitungan dulu lu. Enak aja lu duduk di rumah tangga orang tanpa ada perhitungan. Ayo bayar uang sewa. Ayo utang lotek lu bayar, tidak bayar gua pukul lu. Ayo. Wala, tangkap palang dah. Sunatannya kuilain dah sangku nima. Kan uing nyunatana nama da aya hinis meunang ngala tadi dua. Moal ku peso uing mah ku hinis kawas mencit manuk piit. Hayangnya we. Sakalian rek dipencit jeung ucing si Eye sagala. Wah. Ayo, kesepuhan. Wayahna gerak keluar sampean. Mangga iris si Bisma ngantunkeun raksu kanana. Sri Nalendra Praja Amarta Prabu Dharma Kasuma Dharma Aji Kontea Mas Putra. Ampura lahir batin dunia jeung akhiratna. Ari marga nu jadi lantaran dina danget ieu kaula teh nyoba nepi ka lebah mana pangawasan Putra Panawa. Itung-itung kula ngasah kana ilmu aranika sakabeh. Ari sabab kaula kapa pancenan kudu ngasuh Putra Panawa, tapi mangke aruninga. Kanyaah lahiriah ku kaula dipikeun ka Kurawa, nanging kanyaah batin tetep cumantel ka Putra Pandawa. Anu salawasna kaula teh teu leuh namprakeun dampalengan ka Kersayang Murbawisesa. Sangkan Pandawa teh aya dina mulia, teu keuna ku gogoda jengkuk Dododja. Istu kudu pait getih pahang tulang, muga diijabah saparja diri kaula. Kula wangsul bageur. Resi Bisma Kondur dipayuneun Tritunggal Jaya Sampurna lan Arjuna anu toleh molotot mata simeuteun molohok ngemang kadu nyata. Kumaha Arjuna? Katenjo ku sampean? Beuh cilaka kaula nu kabobodo tenjo kasamaran tinggal. Ampura satria. Ampura? Ampura? Kurang ajar. Ampura, di podaran sampean Arjuna ku kaula.
nanging barang badai di jamak mastakan aku Tritunggal Jaya sampurna. Kalayan diungkulanku Krishna Arjuna pribadiku pancaro babari ditugelkan karena janggana pribadi. Nanging saha anu luncat kajabi lura Semar Badranaya. Bo ngeran durakan abdi kehelanan. Kehelanan nunungan abdi. Ambo-ambo. Ragan abdi ke kelahanan kaulanu ulah bade ngadalur langsung umar amarah dan duduk juragan abdi duduk kan sing emut anu langkung paos akan juragan abdi udah ulah bade ngalajur nafsu aya pari paos buruk-buruk papan jati hade goreng dulur sorangan gambaran ulah bade kadalangsu salira paduka dina dangetieun ulah bade kadalangsu gambaran ulah lajeng baik lurah Semar Badranaya sumemah Tritunggal Jaya sampurna parimapat kena pangawasan dasar Badranaya sanajan barina panakawan da pupus sang yang mungat nyata istu nuloba pangawasa sugih ku pangarti cukup ku ilmu ijabah sakona janaku yang murbawi sesa nyatana isang yang mumet nunga wujud lura Semar Badranaya atau Tritunggal Jaya sampurna barang disemahku Badranaya lengit wiwaha sapada harita lajeng baik kaluar ratina gua garbar nyatana Sri Nalendra Praja Dwarawati lan Sri Nalendra Praja Amarta Prabu Dharma Kesuma Dharma Aji Kondir. Yayi, Yayi Arjuna. Kang Akang jadi Tritunggal teh. Akang nyun lanceuk anjeun Dharma Kesuma hal eta mah. Dipake bae senang. Nuhun. Cena rek dipake nyeri hate. Terserah Andika. Anu penting Kakang bisa nyampurnakeun diri rai ulah kada langsung nu model kitu. Atuh rebu nuhun mah bade angon nyeri hati, Kang. Yayi, Yayi pe hampura Kakang. Mas Putra, geura pulih ka jati pulang ka asa Raden. Mangga yeun nyatana wujud satria anu ngagempa jenengan Tritunggal Jaya sampurna. Numutkeun lan nyaosan kana naon anu dipamrih ku Sri Nalendra Praja Dwarawati. Atuh ngagedogeun salirana leungit wujudna, jang gelek malih wara dadia satria malah jang tengah, satria prenggen tani Gatut Kacalumama. Paingan. Aing mah. Ingan koret papangijung dewek. Da juragan manehanna. Sia teh ulah sok ngomong teu puguh deuleuh astra jiga bisi ka kupingeun. Lah. Ajeun beuyeung kadengeun rek naon, Pak. Lawan kuing. Si eta mulukul kitu nya. Kagok hirupna ge balang sap model ieu mah lah mending modar aing mah. Ya. Nura paling ge kecap nuhun atuh. Ajan capek gawe kumaha ge ka dewek mah nuhun we terjadi duit ka dewek mah. Ya. Buahnya kau jelema bodoh model kieu aing. Cacakan lamun dewek pinter mah cara batur moal kieu. Sakalieun rek ngarasa senang digablogan ku juragan Arjuna mani bareng ngebeng. Atuh. Untu coplok tinggal hiji. Wah, memang ti tadi lagi hiji lah. Oh, unger hiji ge. Tinggal hiji-hijina ge unger deh jeung lampetoy di hudu dewek mah. Heh, aing. Munya aya huntu dewek jiga letah pebo. On. Geuleuh aing mah barang akan ge hararese. Nyaan. Najis ting hirup jadi jelema model kieu mah. Ah, ih, ya ih. Tongkang pamali dah. Ya. Aral wae apa. Das toing. Aralan Kang. Nya majarkeun cenah dunya adil mana dulah. Mengeus jang anaking anak bapa ulah sungkan dulu. Ulah aral, ulah subaha sing tumarima kana kadar jeung takdir geus nasib urang. Dah nasib dijieun ku bapa. Ngaku we urut raja dewa, anak senang embung, mung nenyo-nenyo acan juga nanti.
Pandai senari batu rumah, munajat ke pangeran Gusti, anak abdi teh sing alus milik ke dedara aja, tapi bapak mama anak model gitu. Ah, aing. Saya tamat tengah. Hanya kalau ditukarkan karena sandal jepit, kau ingin mereka boga bapak model kia ya. Kawalat sih dulu. Memang kerit tiangan, kau ingin makawalat dari mana cicingnya. Oh. Hanya hampuraun bapak ada jalan macan angus. Lah si anu wis angus gini sungut na monyong lah. Baca ku aingnya modar sih kira lah, ingin aral-aral teh lah. Saya sok yang nanya nulani, sok yang nyawa. Wah, ya tak. Ya, lah. Ngelayanan nuk itu, ima. Saya ingin. Ini ngelayanan, saya ngerik aduh. Oh. Nah, anu salah. Nya, atuh mangga Asep pilih badai ludes mah didoakan ku abdi sing digebrus ke sumur burung. Dah, mana ya sumur burung? Ayo gebelah kulon sumur gebleg. Oh, hari burung je gebleg teh naon ama? Oh, dasar wa, aduh. Dah, salah ya, ima. Ini urang lalajo, yuk. Ih. Ah, benernya. Kayaknya ampun, kemana we ngacapruk etah juragan Sri Kandi. Cabuk ku aing sih, kadengen di julukan Arjuna modar ge aing kira. Sing kuat balarengep pancen bisa mulangkeun, ene geus dihampura ku bapa ampun, cing. Beginilah nasib orang yang sangat jelek di dunia ini. Gara-gara kan gue itu tukang. Ya, mana Dorna aing sunatan ge tahun hareup. Karunya tahun ieu macan gede nih nenek. Eh, Dorna jadi gara-gara wae aing nuruksakna beungeut ya. Moal angges ku 18 poe ngadang-dangan lagi. Ding. Teu si lain dewek ka blogan dari ka mana da wala? Hal nyawi ngasurti da julukan Arjuna teh moal teh ngama. Ping mah ini teh terus mukaan baju. Barang ditanyakan ka mah terus we nyamperkeun deui. Teu barang eta nama mah. Tapi kunaon nya ka uing keur jadi juragan Subadra mah teu oleh ngewer wae atuh. Mani hayang wewes ya, hayang wewes. Mending gak sababak pokoknya. Halo, saya. Mangas dalam mangas na Ari Siateh bat kumaha. Yayi. Yayi pe, Yayi Arjuna. Kaulah nun kula Raka Betara. Mangas ulah dugikeun katimbul dina model kitu, Yayi. Jadi lamun aya hiji hal anu sakira teka harti ku pikir teka hontal ku akal. Ajak badami akang teh. Ajak badami akang teh sanajan dulur jiga nu burung baraya jiga nu edan sugan ari munguh otakna bisa dimanfaatkeun ku sampean. Pan ari kieu mah kajadianna untung akang teh Surti. Jang untung akang teh ngarti anu dibantu ku lurah Sebar Badran aya jeung Astra jiga gelain seutik. Nuhun cepot nuhun. Tuh, cayan jeung dewek ieu. Heh, paling ge nuhun jeung dewek teh jadi duit aing mah. Nyaan. Teh jadi bako-bako aja nih. Sip goreng akang mah. Eta tuh ya untung maneh boga ucing hirupna. Hey. Ha, aing. Kaopan aing mah geus kesel wae nyaan. Wayahna Astra Jingga. Kaula nganuhunkeun kana jasa-jasa Aradika sakabeh. Kaula nganuhunkeun kana naon anu dipimaksad ku sampean. Muga-muga munajat kaula kanu kawasa keur Aradika mah panakawan. Sing aya dina kajemaran kamulusan jeung karahayuan. Oge adi akang Arjuna. Ulah nepikeun ka timbul deui hal-hal anu teu dipikarep. Anu nimulkeun kaonaran. Anu matak ngarugikeun ka hambaraya. Kutimula kaonaran anu model kieu. Sarua jeung yai ngahambat kana pangwangunan anu dipikarep. Sedengkeun manusa anu ngabogaan karep. Ngahambat kana pangwangunan nganung harti eta manusa bakal nanggung risiko dosa gumelar di alam dunya. Tapi sabalikna manusia nu ngabogaan karep ngamankeun ieu nagara. Sarua jeung eta manusia ngalaksanakeun sabagian iman manusia ka pangeran. Karti. Kukituna. Sakali deui ulah menta ka sampean. Sing hati-hati. Sing taliti. Ulah rek beunang pangaruh kunu teu pugu. Ulah nepikeun ka mata ngorbankeun nu jadi anak nu jadi dulu. Nuka kibatkan hal-hal anu teu dipikarep ku urang sarerea. Pan geuning buktina. Coba labun Gatut Kaca teu katungkulan ku akang kumaha kajadianana. Sarotama geus nugel jangan Gatut Kaca pribadi. Cing pikirku yai. Lamun nepi kan ka Gatut Kaca ajal pelaya. Naha teu ngajadikeun hiji karugian keur Putra Pandawa. Naha teu ngajadi karugian keur Putra Pandawa. Yakin di mana Gatut Kaca ajal pelaya ngemasing pati? Gatut Kaca leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Panawa sarwa jeung leungit leungeun katuhuna pribadi. Jadi kukituna.
Akang teminta ulah napi ka sorang deui anu model kieu. Sieuhkeun sagala rupa panyakit anu tumempel dina diri, pangaruh anu teu puguh jauhkeun, deukeutkeun rasa deudeuh, deukeutkeun rasa nyaah, sandingkeun rasa asih, sangkan timbul kesatuan jeung persatuan hirup. Sabab tanpa didadasaran ku rasa deudeuh ulas asih, kesatuan jeung persatuan pamohalan bisa aya di ieu jaman, di ieu alam, di ieu nagara. Sabalikna lamun manusia ngaweng ku kesatuan jeung persatuan, yakin nagara teh bakal subur mawur gemah ripah loh jinawi, aman raharja santosa, tinggal urang iman kanu kawasa. Sakitu ti Kakang ngeran juragan abdi bawiraos emutan nitih wanci nu mustari ningang mangsa nu utama. Amang penetik sena barang sarit, tutup lawang si Gotaga.